Kong kong. Wes lah masalah eta masalah Lukmas mah pohokeun we nya. Lain ieu mah aya bisnis ieu. Lain di dinya buka bisnis naon gitu. Bisnis nog. Nog naon? Nog hayam hideung kong. Wah, anjing kebeneran. Bener ya teh? Heeh. Kebeneran. Urang loba sia. Keur loba keur nogan. Nogan hayam hideung kok urang kan ngurus teh. Hayam hideung. Bener ieu teh. Jing tempo di kana. 50.000 hiji kong teh teh. Asik. Oh, gitu ieu mah. Oh, loba bener. Bener loba jing tempo. Jing temponya. Jing. Tempo kan itu. Ah, anjing ieu mau piduiteun otoy aing. Ah, gagah. Bakal boga duit we ieu mah. Malin 50.000 makan hiji. Ah. Yuk, duit, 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 ya mah lah. Pokokna mah. Kong, kumaha? Balik di dinya mah. Teu balik kumaha ari maneh? Eueuh, nog teh. Loba di ditu nog hayam hideung. Eueuh, kabeh oge. Buluna ge urang mah hayang ngurus teh pan hayam hideung hungkul. Yo, kabeh oge bararodas itu teh nog teh. Ari di dinya butuhna nu kumaha sebenarna? Nog hayam anu hideung. Anger musingkeun ka aing eta mah. Bisi ditungguan tapi kebuluan belut oge moal aya ieu nog ayam hideung mah. Atuh batur nih titah neangan cenah nog ayam hideung mah moal aya bararodas kabeh oge.